أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد. Tapi di negara demokrasi mah pan lain gitu, ribut perebut anak, sidang ke meja hijau nguruskan ribut urusan anak. Oh, mau di Kristen, di Kristen mah lamun ranan gitu ngaranna pisah kebenaran ieu boga perusahaan eta antara hiji jeung dua, milih anak lepas perusahaan atau milih perusahaan lepas anak, di atas segel eta. Kristen mah kos gitu. Papisah boga toko misal gede swalayan. Nah, anak saya nundek ngurusan anak saya. Hah? Siap. Indungna ngurusan anak, lepaskan swalayan. Ah, dek ngurusan ieu kula mah dek swalayan bae. Lepaskan anak. Jadi pilih antara hiji jeung dua eta Kristen dah kos kitu. Di Islam mah lain kitu, rapi di Islam mah tetep bae ari napakahna. Bismillahirrahmanirrahim. Komo ayeuna mah merajalela sihir teh. Kamari ieu mah rada eueuh sihir teh susulumputan, tapi kuari mah ambalaya. Ilmu sihir dibuka, lain ilmu sihir bae kuari mah ditembrak-tembrak. Ilmu politik ditembrakeun, ilmu ekonomi ditembrakeun, ilmu sihir ditembrakeun. Boro-boro eta ilmu torekat benu kudu disumput-sumput kuari mah diberitakeun di televisi, di berbagai media. Jadi kuari eueuh nu disumput-sumput, eueuh anu dirahasiakeun, ngan kabeh ge eueuh nu asli. Nu asli mah atuh aya lebahna, iraha nurunkeun tarekat kasaha. Lain di suratan ilmu tarekat mah, lantaran ilmu tarekat mah ilmu kawalian. Boro-boro deuk jararadi wali tita eureun ngeridit ge teu bisa. Orang guru tarekat na ngeridit. Jadi engke mah aya wali tukang ngeridit. Aya wali teh teh terus karar itu jadi kadengena teh garila asana. Aya wali pedagang limbah, aya wali menteri. Emang teu bisa menteri jadi wali, modar moal cek aing, moal moal. Moal bae menteri nu ayeuna boro-boro jadi wali. Pae ge azana dikerebekkeun heula moal. Boro-boro menteri, lurah ge ngerebek heula. Cek lurah jeung boro-boro lurah meureun kiai ge sarua kabeh. Sebab sa kiai ge neuleuna sekupi. Pamereti atut. Nu marejeuna ulah sok nyebut torekat isina ya nu norekat zikir bae aju kasurupan. Saya Abdul Qadir. Abdul Qadir mana tukang lauk. Torekat kasurupan. Aya nu geus rapi tatarina masantren ditokohkeun malah ku masyarakat, kuari jadi mikung totorekatan mimilu jeung nu sok kasurupan. Eta mah kiai ustad kiai haji goblok bin tolol teu nyaho jalan ka sorga. Poekeun hatena. Ih cenah ieu mah sok diberean duit. Nah eta sekupi deui eta mah potonganana. Sing harade di akhir zaman mah sing hade. Oh, ilmu zikir teh hararese. Dek dibikeunna ka saha kudu diistikharohan heula. Aya tanda-tanda heula ngan ai dek zikir mah zikir bae ulah nyebutkeun torekat besi disoekeun sungutna. Ngaberewek gitu. Isin ngadengena tukang ahli torekat ngeridit, ahli torekat ngasup-ngasupkeun jelema ka pabrik, ahli torekat pedagang limbah, ahli torekat bupati, ahli torekat pejabat, jara rauh jasa. Eueuh geus ulah nu mantek di baheula diharamkeun ge ku kiai hati-hati jasa. Tah ieu sing hade di Kabupaten Tangerang loba jasa anu nurun-nurunkeun torekat boh urang Jawa, urang seberang, kadang-kadang tatarina ngabeca leng eueuh kuari jadi guru torekat. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Telah pulang ke rahmatullah. Sing hade ngaji nu biasa bae ulah sok kikituan. Rukun wudu, rukun salat de urang nu rapi. Eta lah jalan ka sorga. Sanes urang ke geus lempeng ka sorga pungkal pengkol ulah. Ieu mah ki musannif di dieu rek nyaritakeun jiro mengarah kana luka-luka karena ngabuntang banting manusia karena pembunuhan. Lamun di kitab lain mah nu dijadikeun babna teh jinayat, di dieu mah jiroh eta-eta keneh aya nu babul jinayat, aya anu kitabul jiroh sarua keneh aya nu kitabul qatli. Kumaha daekna bae nu ngarang nyeuna eta-eta keneh nya. Teh ieu teh rek nyaritakeun pembunuhan. Ku Kanjeng Nabi dijelaskeun la taqumus saah moal terjadi kiamat hingga engke bakal loba pembunuhan di akhir zaman. Lamun geus kasratul haraj loba pembunuhan tereh darareukeut kana kiamat. Moal terjadi pembunuhan lamun henteu aya bibit-bibit pembunuhan. Bibit pembunuhan eta adalah kahayang. Ki Zaid partaina Golkar, Ki Umar partaina P3, Ki Dada partaina nu anyar teh naon gara-garana Nasdem, nu hiji deui Anura, nu hiji deui sia ngitungan eta bae maca tasbih tilok. Partai mah arapal jasa. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Jameureun harapanana dibere duit. Ih, tapi pan urang ge bangsa Indonesia dek ngarayakeun partai, dek ngarayakeun demokrasi, hayang berubah. Sugan we beki kahareup beki loba korupsi. Kuari can sakumaha sugan we barang geus di pilkada pilgub mah tambah deui korupsi teh. Sugan we barang geus pencalonan presiden mah beki loba nu korupsi. Urang doakeun mudah-mudahan ala rese jol ieu jol ieu jol ieu jol ieu datang ke pejabat nage kuari gideg geus hese cenah kiai mah di Indonesia na Indonesia mah hese di omean berarti geus parah jasa. Jeung teuing atuh sia mah sia bae di ditu di tempat nu parah aing mah henteu biasa bae. Ulah sok babawa ilu parah nya nyana mah nyana bae kajen teuing jaya bagianana Allah nyieun dua tempat di hiji neraka nomor kahiji sakitu bae eta. Geus gararide geus hese cenah kiai. Oh, parah hese. Ngaji betah di dinya. Kumaha deui atuh cek. Oh. Nyaho parah, nyaho salah tapi terus bae. Kumaha deui bahasana geus satu ngahiji ka ditu. Moal kebel ieu paling 1000 tahun. Dibelem dipanggang aya darah raek mah. Masya Allah, ieu zaman beuki ka kieu beuki kieu. Urang ngaji supaya nyaho nu bener, geus nyaho bener supaya bisa ngalaksanakeunana. Harapan orang diberi taufik ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala sehingga orang aya dina ridho Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemah lantaran bibit-bibit na pembunuhan loba ya partai ya organisasi. Oh, organisasi terebeh. Baheula mah nu dipasinikeun dengan sakadar usolli, nu dipasinikeun dengan sakadar tahlil, nu dipasinikeun dengan sakadar kunut, nu dipasinikeun teh sakadar marhaba maulidan. Kuari mah geus teu beres ka ru'yat-ru'yat dipasinikeun. Hilal-hilal dipasinikeun terapih di Indonesia teh. Mun urang nutur-nutur nu terapih sadaekna. Terus moal eureun-eureun timbul tina kahayang. Ieu hayang di luhur, ieu hayang kapake, ieu hayang boga porsi, ieu hayang boga kedudukan sehingga naon bae dijieun masalah. Lain beki saeutik masalah teh beki ngemu, beki gede, beki gede, beki gede, beki gede. Masya Allah, dek datang ka ira. Terus dihandapna urusan ieu, urusan itu, urusan ieu, urusan itu, urusan ieu, urusan. Mandek cek ulama dimohon ka para ustad, para kiai. Sakedeung deui urang bakal aya pilkada Kabupaten Tangerang geus bae urang ulah loba omong sabodo bae. Geus bae keuna nyararana bae urang mah milu bae ngaminan, ngaminan keuna nyararana bae kiai jeung ustad ulah milu-milu. Sebab ieu bahayana ka agama rusak lah sakadar sekupi. Sulah dipikir kahayang-kahayang komonya teu diberenya haju ancul-anculan rugi jasa. Dibere rugi teu dibere rugi. Geus bae teh mah keuna nu kararitu bae teh mah keuna sampah. Geus ulah kula mah amanat ieu. Tuh nu bener lantaran ka ustad ka kiai ngaminan bae. Mun aya nu nanya kiai kumaha lamun ieu pilan tuh kumaha sia bae. Kumaha nu ieu geus kumaha maneh bae. Jatuh kiai cenah sugan henteu ayu kumaha sararia bae kabeh kiai mah kadut kabeh. Pare koros kabeh kabeh. Kitu bae jawab nang geus ulah hese-hese. Geus asal geus ulah milu geus ngaji, salat, ngaji, salat, ngaji, salat sakitu bae. Ulah lah geus pokona mah urang bagian ngararajina bae. Ngadoa bae asal ngadoana sakali ngadoa 10 juta. Tolol deui bae tah. Kitu nya ieu mah dihareupeun urang terus bae moal eureun-eureun terus amankeun diri urang. Maksud ngamankeun diri ngamankeun agama lantaran atuh ieu mah anclub kabeh mah moal beres. Sejak di jero hate niatan gerak ka para ustad para kiai ulah sok milu raramean. Ti kuari moal beres ieu mah geus. Sebab Golkar main deui kuari. Asal Golkar geus hudang deui kiai pareum. Daek modar bae. Ucing tapi nu daek modarna. Beneran ieu mah pareum Golkar naik deui. Golkar ye sirungan deui. Tiba heula ge nu mareuman-mareuman pondok pasantren kiai Golkar kuari hararudang deui. Maningan sidakep sinu kutunggal cekurang Karawang neuleukeun ka paculeun bae. Bagus dah hirup kos kitu teh. Mulai lurah datang, "Assalamualaikum." Kiai aya, aya. Kumaha? Eta naon eta? Ya mah kopi susu eta jeruk. Teh naon kula mah silaturahmi moal lingsem. Beunang 3 poe datang deui mau kopi susu deui. Aduh eta teh keur nalian da kos kitu teh. Nalian teh teh ngaranna. Yang be 3 kali 4 kali mulai muka obrolanana je eta pan butuh pamimpin urang. Coba kira-kira nu rada merenah bae atuh ka kaler ka kidul ka kaler ka kidul ka kaler Golkar deui bae. Aing mah sebel jasa ka Golkar. Beneran lillahi ta'ala. Allahu akbar. Guru-guru aing ngajur ku Golkar sakitu bae aing mah. Ulah hese-hese babaturan aing beak ku Golkar. Karuhun-karuhun baheula amanatna kieu. Mun hayang sugih cicing di Golkar tapi agama ajur. Tanyakeun ke katurunan kula di Doyong. Ki Ahmad amanat, Ki Hairun amanat. Tanyakeun ke ka urang Doyong. Mun sia besi hayang nuturkeun pemerintah, tuturkeun di Golkar sugih sia, tapi agama ajur. Amanat teh kadedengekeun bae kana ceuli. Mun hayang boga segala rupa, tuturkeun Golkar ngan ajur agama. Kadenge ku ceuli sia. Kadenge kadenge sia. Balik ti dieu ka Golkar deui. Kiai cenah ulah sok gera ulah sok harengesan ka Golkar cenah jadi dieu ge loba tokoh Golkar. Balik sia. Ulah ngaji ka aing. Aing mah jeung nu baris nu henteu partai bae. Kajeun saeutikan. Abe di sorgana teh dituturkeun ku Golkar aing. Kiai cenah tulungan aing. Enggak cek malaikat. Nah, baturna ieu moal salah ieu. Isa ieu Golkar baturna kajeun malaikat ge. Kiai ieu mah kudu ka neraka. Aing pan berat eta kos kitu. Indit sia ka ditu. Hayang we pokona mah aing. Beneran teu kudu ngaji ka dieu geus pokona mah. Beneran aing. Aing naon segala diupung plapeng plepung plapeng plek ku Golkar. Pasantren beak tuh ku tangkorak sia. Kadenge ku ceuli sia. Asana Golkar aya nu balik ye. Balik sia. Aing mah moal ngajakan sia, aing mah ngajakan ka aing mah aki-aki Haji Makmun we aing mah. Deh, geus karolot kieu lah. Urang duaan bae ngajina ngaji lah pokona mah geus. Atuh moal kebel deui nya mah teh eueuh ieu. Jadi aman ngaji jeung nu teu boga kahayang mah aman. Tiis. Jadi kuari mah kuari geleget teh ka kiai nya kolot nya bisa ngaji aya santrian aju mimilu ka partai mimilu ah kiai otakna didengkul. Ajur kan bener bae kamari rada engket-engket deui aya santrian barang kamari pilgub barosa teuing ka atutna. Kuari tinggal 2 santrina. Bener kamari mah 15, kuari 2. Moal dibejakeun kuari ngaranna ku kula moal. 2 deui. 2 ge nu hiji geus bubuntel bae. Pastilah nu tatangga namanya oh tatangga aing nyaho bae kajeun ku kumaha beak. Ulah terulang deui, ulah terulang deui sia cara ricing bae geus lah pokona mah pilkada nu ieu mah cicing ngadoakeun bae. Ayo pemimpin atuh urang kudu aya aya atuh nu karieu mah lulu geus ngadoakeun bae. Mun aya lurah camat ka ieu mah kuncian lawang kunci. Titah jalan dapur bae. Aduh, Gusti Allah. Boro-boro jadi wali titah tapa kaluhur gunung tapa ulah ngadeukeutan pilkada bae ge ku hararese. Boro-boro jadi wali zararuhu di leuweung nikmat ibadah ga Allah pajar teu berjuang padahal mah berjuangan we eta. Pajar teu berjuang padahal mah berjuangan nu cicing bae deleukeun nu cicing bae Masya Allah kadeuleu perjuangan daripada nu lelengkah-lelengkah ajur-ajuran sebab naon kabawa ka ditu kecuali teger nyana kena kabawa ka urang rek bae Golkar datang ka imah urang tundukeun sieun bener nya kalan Golkarna hah ulah meres ya ka aing soalnya gede. Ajur si Golkar ieu main deui sing adenge. Pokona mah aya Partai Golkar singkirkan. Aing mah ka ustad jeung kiai doang. Ai ka lain ustad mah sabodo teh mah. Sabodo teh mah emang parantina ieu teh mah. Cina nih kunya ah jeung ku hook ajur-ajuran ka hareupna Golkar mah jahat. Penjahat paling dominan adalah sia nu ngomong. Aing ke deui. Aduh, geus boga tetangga Golkar geus ulah dibatut. Ye, pembunuhan di akhir zaman loba jasa. Sebab bibit pembunuhanana teu kira-kira gede urusan nasional, sekupna, sekup kabupaten, sekup letik deh, sekup desa, sekup tatangga. Oh, kuari mah anu bakal nimbulkeun pembunuhan teh lain lalawora. Sebab naon timbul tina kahayang. Ulah-ulah keur carita di masyarakat rame nu barodo cacakan kiai bae ge. Lamun geus boga kahayang di dieu posisi aing ngajakan teu nurut ka posisi nyana, bentrok kiai jeung kiai. Mulai geus minimal adu omong kiai jeung kiai. Ngagorengkeun itu, ngagorengkeun itu, ngagorengkeun itu. Itu geus sarua lantaran teu akur jeung eta kitu bae. Kiai jeung kiai geus teu rapi, ai pejabat jeung pejabat mah silih gorengkeun parantina. Tapi kiai jeung kiai Masya Allah na'udzubillah min dalik mantak tiiskeun hate geus geus mah geus beta mah tinggal ditobatan kuari ka hareup geus be cara ricing. Lamun aya anu ngajakan geunya ieu urang seuri we. Kajian disebut nu edan ge. Kajian teh edan tah naon kajian tapi salamet. Tapi salamet daripada ancul-anculan ieu moal beres kajian kuku ge nagara ieu. Lamun urang milu agama nu hancur, urang mah bagian ngaji takribna bae, takrib riyad. Nyana bagian sekupi, urang bagian riyad takrib. Salametkeun, ruh rusak jasa ka hareup. Masya Allah, tapi pembunuhan, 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 komo pembunuhan karakter, komo pembunuhan gitu. Non karena pembunuhan, pembunuhan karir. Sabaraha puluh, sabaraha ratus karir-karir pejabat nu dibunuh ku ari teh. Anu lesu akibatna frustasi. Geus teu kudu dicaritakeun ngaran-ngaranna, akhirna nyana tani cicing dibunuh karirna. Nu endek bebeneran nangtungkeun kejujuran jeung keadilan saat ieu pasti dibunuh, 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 dibunuh. Pokona mah kuari mah asal anu jujur dibunuh, asal anu adil dibunuh. Karirna mantap kurang doakeun mudah-mudahan Indonesia tetep bae jaya. Tetep bae bagus nimbulkeun pejabat-pejabat nu jujur jeung adil, masyarakat geus ngaharepkeun ayana kejujuran jeung keadilan sehingga urang ditangtayungan ku Gusti Allah Subhanahu wa taala. Ieu mah saya nanya bagaimana hukumnya main musik seperti band dan bagaimana orang yang mendengarkan. Musik eta kaasupkeun kana alatul lahwi jadi haram mutlak. Mutlaknya jadi tengah kaasupkeun kana alatul lahwi jadi haram, main musik teh haram. Moal dinanaonkeun paling dikerebekkeun doang di neraka. Nu ngadengekeun ya makmum atuh berjamaah sarua bae. Dihijikeun nya. Ulah sok main musik pegawaian Kristen main musik. Ieu mah punten bagi kiai kumaha ngaos meninggal. So kurang sampurna hukum tajwidna. Kumaha ngomel naon kitu ngaran. Ngajian di nu ninggal tajwidna kurang bagus. Baraka tuh. Baraka. Lamun urang kuli ngajian jeung maot kuli ngaranna ge. Teda kudu nu bagus makhrajna. Lamun nu teu bagus misalna huruf naon nu teu bagus, henteu sakabehna teu bagus, meureun po nu kurang bagus atawa bod nu kurang bagus. Tah eta tah nu disiksana nu kurang bagusna tah. Nu teu kudu dibayar. Nu teu kudu dibayar nu goreng mah tah jeung nyana doraka. Ah ulah bae tuh nu tajua teu bagus mah. Kumaha si mayitna ngaberatkeun atawa henteu, henteu mayitna urusannya nama moal ngamomononan moal. Hanya doraka lamun urang tajwidna kurang bagus. Hitung-hitungan ekonomisna sabaraha nyana nu kurang bagusna etalah anu ngurangan kana ujrohna. Di samping ngurangan kana ujrohna oge ngadorakakeun ka dirina. Ulah mun kurang bagus makhrajna jeung tajwidna ulah wani-wani ngajian kuli, kamangarana kan kuli. Yang sorangan ge berat komo kuli. Ulah nya. Kanyahoan bagus jeung gorengna bebeja ieu ka batur ngagurukeun berarti geus bagus encan ieu makhraj ieu lamun encan ngaguru deui. Ulah waka dijual ka batur. Lantaran barang goreng mah dijual teh atuh murah hargana. Nya kitu. Duka dengan musonif dina ieu pasal rek nerangkeun habona. Aya istilah habona dina fikih. Habona habona teh pertanggungjawaban, nanggung jawab nu kudu diurus. Saha teh nu kudu ngurusan. Zaid rumah tangga jeung Sarwiti boga anak imah tangga geus 2 tahun teh alhamdulillah kuari ngalahir anakna di bulan Rajab di ngaranan Muhammad Rajbi. Rajab berarti teu kudu hese-hese. Bongana Agustus Agus, Desember Desi, Oktober Octavia. Babari bae ngaran mah kitu. Kameneran keur sasapu ngaranna teh ya. Runtah. Babari kolot baheula mah kos kitu bae. Boga anak Ki Zaid teh kakarak sabulan aiprak eta Zaid jeung Nyi Sarwiti teh masyaallah cek sok gede. Badai datang berarti nyana geus teu bisa ngendalikeun nu tadina surat cintana sehidup semati poho kuari. Surat cinta nu dijadikan mustika kunyana diteden di handapeun lamari kuari cekcok gede luar biasa gara-garana Sarwiti SMS-an jeung lalaki sejen. Merajalela ya kuari. Awewe ninggalkeun salaki di Cikupa tarolol nya. Nah, cekcok cekcok cekcok. Ternyata teu bisa dipertahankeun. Zaid nibakeun tolak ka Nyi Sarwiti. Geus teu hayang deui aing. Tah ieu kuari statusna kan pisah. Tadina tolak hiji susuganan we ka ditu bisa rujuk deui. Tanya deui Ki Zaid et kumaha deuk rujuk deui teu hayang aing mah moal ngaletak ciduh aing. Waduh. Keras Ki Zaid. Lain dirujuk tambah deui tadina tolak hiji jadi dua. Tolak deui lain dua. Sugan empeh menang sabulan teh sugan empeh. Nah, kuari ditanya deui lantaran karak boga anak sabulan. Nah, ieu kuari ditanya deui terus henteu, lain deui terus endahan nambahan deui hiji tilu bain kubro. Cak aing moal balik deui, moal balik deui emang kos eueuh deui bikang. Eta kos kitu tah. Gagarak modalnya anak ku aing, leuwih ti nyana ditiir ku aing. Bahasa hawa nafsu teh kos kitu. Kesimpulan mah teu pisah bae. Nah ieu nu jadi masalah anak, nah saha nu ngurusan. Nu kuari jadi masalah soal pengurusan anak. Ieu saha ieu nu ngurus? Hiji ngurusan mandianana, nyusuanana, kemudian kabelah dituna narbiahna, ngisingna, daharna, ta ieu saha nu ngurusan jeung saha nu ngabiayaan jeung datang ka iraha ngurusanana. Rapih di agama mah sabenerna mah. Lamun urang nuturkeun Al-Qur'anul Karim bakal kos di sorga hirup teh. Nikmat. Salaki ngebogaan hak, pemajikan ngebogaan hak, diatur ku agama urusan imah tangga lanjut jeung enggesanana aya aturanana. Urusan kenegaraan rakyat jeung pemerintah cukup dina Al-Qur'an ngatur. Kangjeng Nabi geus ngalaksanakeun berikut para khulafaur rasyidin dilanjutkeun ku para tabi'in. Nikmat jasa hirup. Urusan muamalah dimimiti jual beli gade menggade injem nginjem minjam meminjam geus aya carana sakitu rapih. Urusan ketetanggaan urang jeung tatangga geus aya kabeh geus cukup dina Al-Qur'anul Karim. Ngan kuari urang teh diserang ku Yahudi sehingga Quran teu meunang berkibar. Teu meunang we Quran teh jadi tolak ukur di hiji nagara. Oh, mau di Indonesia macan pernah make hukum Al-Qur'anul Karim. Padahal mah di Indonesia mayoritas Islam. Teu kuateun nagara urang teh sebab baheula ngiblatna ka Yahudi. Terus datang ka kuari, kuari coba-coba urang hayang negakeun hukum Islam di nagara perang. Jalan kula mendek nanya bae ndek hayang apa henteu perang. Di jero majelis yang ngomong hayang ge. Balik sia ka imah. Daek perang bong. Udah lah mending ngeridit bae. Bung perang. Resikona luar biasa paeh pan perang. Padahal engke paeh kuari pas. Maningan paeh kuari memperjuangkeun agama modar sorga maningan diangelkeun tapi paehna ka neraka maningan. Kuari mah mending kuari. Keluar berarti maju. Buktina tita puasa Rajab bae. Berat negakeun agama teh pohara komo di akhir zaman kuari. Boro-boro urang dek make sistematik. Al-Qur'anul Karim dek diterapkeun sebagai sistem di negara. Cacak-cacak ngomongkeun agama lempeng bae. Lurah kasinggung, camat kasinggung, bupati mah komo kasinggung biasa. Padahal mun ditanya agama nanaon sia Islam. Ketika nyaritakeun Islam nu bebeneran kasinggung. Sebab di benak hatina geus kalimpudan ku hawa nafsu, sinar ilahina. Leutik jasa. Leutik jasa. Tuh, kanyawan leutikna praktek agama Islamna nyana asa-asa. Mentak di akhirat bupati, gubernur, menteri ditimbang jeung tukang toge. Lebah iman nih mah, lebah iman. Atuh beratan tukang toge. Oh, tukang toge teh berat ya. Isi ya tukang toge bisa berat gitu. Aing mah baheula ngaji bae. Aju nuturkeun agama bae sabodo ting nagara mah nagara bae geus aing mah teu peduli. Ih, jamaah mantep sia mah. Emang udah gitu atuh dagang toge ge rugi bae aing mah cenah. Lah pokokna teu diarurusan. Luhur teh tukang toge. Dibandingkeun jeung terlalu peduli tentang hukum-hukum manusia, kuari nama bagus, kuari jaga di akhirat nama rosak bakal. Pokoknya ka sorga maka sorga lantaran aya imanan ngan kekerebekan heula. Sabaraha kebel lagi ya 1500 tahun lah. Pancen kiai mah bangun ngayakinkeun aing mah yakin jasa macan bae Quran. Nyana nu teu yakin delok maca Quran. Wani disanghareupeun ka Gusti Allah. Yo ayo ayo. Mun teu ngrebek heula sia. Itu ku yakin-yakina bae lah cenah meureun bohong. Leg-leg kabohongan sia. Aya nyaho. Ieu mah keur nyarita. Tah ka urusan nu kos kieu geus anggeus. Al yauma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaikum ni'mati wa raditu lakumul islama. Mun can anggeus moal waka dimawatan kang kieu. Mantap kurang mah kuari ngaji teh asal nyaho bae heula. Boh pedagang, boh pejabat. Asal nyaho bae heula bener teh kos kumaha abeh datang ka imah merenung. Minimal tepati sombong teh. Oh, aing teh horeng tepati bener. Tah minimal kos situ bae heula. Ulah asa aing dasi ambay-ambayan. Balok di dieu bola ledeh. Haju asa bener bae pan eta mah pan ngaranna nu kos kitu mah tah katinggang tangga modar. Salah aing ngomong tah. Aduh, Masya Allah, Masya Allah. Minimal orang teh introspeksi aing orang teh berarti bener ieu. Masya Allah. Geus istighfar, teu pati rosa takaburna sanajan ngajabat, sanajan bergelut di ekonomi. Geus satu saat mah nyana teh berpikir ah hayang ngabersihan awak gitu. Sebab nyaho ka bener. Lamun teu nyaho ka bener mah datang ka paeh pan terus bae naudzubillah min. Mantak eusina ngaji teh kadanan ku langsung dipake minimal atuh jadi koleksi bae heula di jero hati. Jang engke jaga ketika geus hayang balik ka Gusti Allah aya bahan. Mun teu dicaritakeun nu aslina deuk iraha nyahona. Deuk iraha nyahona, sakadar nyaho we heulana. Heulana sugan we atuh geus nyaho mah. Aya pitulung Gusti Allah Subhanahu wa taala. Eta lamun dibere taufik kos kitu tah bahasana, mun teu dibere taufik mun teu hayang ngaji aing. Ngaji sekarang itu jasa. Hes, ulah ngaji ka jelema, dicarekanan bae aing. Nyangan deui Kiai Golkar, bisa disogok. Oh, dia babarengan jeung Kiai Golkar itu. Rombongan berjamaah masuk neraka jahanam sia ka ditu. Cek Kiai, waduh, eta cek Kiai Golkar sombong amat. Sekali-sekali aing nyombongan sia lah. Aduh. Tah, ieu geus nyaritakeun pengurusan budak atawa boga anak edan, kemudian papisah indung bapakna. Mun kamari nyaritakeun pengurusan pamajikan jeung anak, urang babarengan imah tanggana, atawa ngurusan bapak babarengan imah tanggana, ngurusan emak babarengan imah tanggana, nah kuari mah papisah ieu nu ngurusan anak, ieu saha ieu nu ngurusan anak ieu. Iyalah. Jadi kesimpulan nama di mana-mana aya dua pasang, sepasang suami istri boga anak, kemudian kandat di tengah jalan papisah. Nah ieu nu kawajiban ngurusan anak di bawah umur memeh tamyiz saha ieu supaya urang lepas tanggung jawab di dunia, salamet di akhirat salamet, abeh tanggung jawabna mantep dilaksanakeun ke di akhirat ketika di sidang urang teh aman. Pan ieu waduh komo nu nyandung mah ieu nu nyandung. Unggal pengkolan aya anak, unggal pengkolan aya incu, unggal pengkolan aya anak. Ih tadu nyararandung teh lain jore nyandung na ambalayah teu ngurusanana tah goblok jasa tah. Tolol tadu nyarandung teh tololna kos kitu doang. Ai nyandungna mah dititah ku agama, ai teu ngurusanana tah. Pancen kiai kitu amat pang aing teh sedih jasa neuleuh awewe mamawa buntelan mawa anak ka imah. Waalaikum, waalaikumsalam. Wah, salam kitu datang datang. Orang mana sih neng? Cikupa. Aduh bener ya. Iya macam kamu nggak lagi kemana cenah kawin deui cenah teh. Emang tukang kawin cenah lagi kula. Atuh tadi teh neng daek nyawa cenah dipelet beureun ku nya. Bae dipelet atuh beureun bogoh bae lah ulah loba omong cenah kiai mah. Ieu bae anak cenah nu ngurusan tah geus dua, nu hiji ditungtung, nu hiji diais buntelan bae gede. Paneta urang Cikupa tolol jasa eta kos kitu. Ah, ieu nasib da deui kumahakeun. Insyaallah. Aya deui nu kieu. Aya lalaki boga pamajikanna tilu, ngancam ka pamajikanna. Awas sia. Kajian teuing aing teu dagang kamu doa, awas sia lamun datang kaki uci kising aing. Ngancam pamajikanna. Sebab aing wau pan jeung ki ucina, awas sia mun pokona mah sia lamun ka imah si uci dicapi ku aing. Atuh jana bebe aja dia tolol. Aya bae. Cek nu aing teu nyaho meureun. Nyaho. Aduh Gusti Allah. Geus macem-macem nu nyandung mah geus. Nu nyandung mah macem-macem. Atuh endek ka mana nyana ngomongna? Kitu ge keur dihareupeun ketika teu balik-balik mah pan nyana deuk menta tulung ka mana? Atuh jalan tukang nyana. Waalaikumsalam. Sebenarnya mah cenah kula diancam ieu teu meunang ka dieu. Aju pan atuh ka dieu. Ah ulah gandeng cenah kiai. Siapa diancam ongkoh ka dieu ongkoh. Aduh, geus macem-macem. Nah, ieu hadonah ieu. Zaid. rumah tangga jeung Nyi Sarwiti teh kandas, kemudian teu bisa dilanjut. Sedangkan boga anak kakarak borosot bubulanan, perlu pengurusan anu intensif, anu bener-bener positif ngurusan anak, teu meunang ngabaikeun. Tah ieu dibabkeun di dieu ngaranna bab habona. Habona habona eta hifzuman la yastaqil, ngajaga anak anu can mandiri dina urusan kahirupanana, can bisa dahar sorangan, can bisa ngisang sorangan, can bisa make sorangan, can bisaeun komo orok mah boro-boro dahar nyusu ge can bisaeun. Eta teh ngaranna habona, pengurusan anu bener-bener kudu diperhatikan sebab ieu mah pan manusia. Kitu kene huwa tarbiyatuhu, jeung ngadidikna ieu supaya rapih budak teh kumaha saha tah ieu lah dek diatur. Cek pikiran urang, cek pikiran urang lamun aya orok kemudian papisah indung bapakna, cak pikiran urang ge mun dibikeun ka bapakna moal beres. Moal atuh, sebab bapakna mah paling urusan teh saminggu ka dituna mah paneangan deui. Kajian kuku mage neangan deui emang kumaha gitu. Heh, orok ieu lah pokona mah mau datang henteu. Mimiti nama bener bae nyana teh ribut perebut anak kabelah dituna mah terabaikan. Mentak di dia diatur saha ieu nu layak ngurusan anak. Cek di dia wal inasu al yakubiha, kaum wanita lebih pantas ngurusan tentang anak. Maka lamun lalaki ieu papisah jeung awewe, papisah suami istri, aya anak rakeun urusan pengurusan kapamajikan anak, ngan soal napakah nama tetep kewajiban salaki. Ge lamun kadola ku urang ieu pamajikanana bakal urusan kait teu mutlak ieu. Lamun pamajikanna bakal ngurusan, hiji percaya keagamaanana diana. Nomor kedua mungkin teu ka mamana manehanana teh tah ka ieu teu nanaon. Ai kitu mah pamajikanana memang kurang dina agamana, boro-borona naon, boro-borona naon, suntak sentak ge luar biasa. Kanyahoan keur babarengan jeung salakina oge teu ocon ka nu sejen, api lain eta mah ulah lantaran ngabahayakeun. Nomor kedua teu ka mamana manehanana, ai kitu mah isuk-isuk ka pabrik sore datang, isuk-isuk ka pabrik sore datang, atau leng ka Korea, ka Thailand, ka Malaysia, ulah diserahan anak sama kos kitu mah. Boro-boro diserahan anak diri da ge teu bisa ngurusan. Ulah. Jadi kait hiji beragama nu kira-kira bakal ngurusan, nomor kaduana nyanana teu ka mamana. Atuh ka mamana mah ka mana, ka Arab kumaha, ka Arab sanu ngurusan. Tah ieu diatur ye heulanan ye tengetkeun wal inasu al yakubiha, awewe awewe leuwih layak leuwih pantes ngurusan eta budak, baik budak nu tamyiz teh karena budak leutik keneh atawa teu tamyiz teh karena edan kurang akal. Nu ngurusanana tetep pamajikanana, ngan nu ngabiayaan adalah salakina. Eta berat teh hirup kitu berat. Berat teh salaki ge ngabiayaan bae asa deungdeungeun, padahal anaknya na kan. Anaknya na tapi asa deungdeungeun bae embungeun teh si salaki teh ngabiayaan anak, ngabiayaan pengurusan-pengurusan. Kusadumeh geus teu ngahiji jeung pamajikanana, padahal mah pan anak mah teu bisa dikumbah, santaran darahnya na sakali anak tetep bae anak, Kuari anak di akhirat moal henteu neangan sasaha nya anu diteangan. Di urusan tadi urusan jaga di akhirat bakal diteangan. Mana abah kulai Dedi? Dedi abah ka mana? Ieu dek minta pertanggungjawaban baheula di pasantren henteu, di sakola henteu, dididik henteu. Aju emak ge henteu dibere napakah abah Edi ka mana ieu abah Dedi? Jangan malaikat teh ayo coba. Jangan gadi-gadi tu gadi-gadi tu yauma yafirul mar'u min akhihi wa abihi wa ummihi. Ah, lulumpatan diteangan ku bapak, ku emak, ku pamajikan, diteangan ku anak dek dipenta pertanggungjawaban anak. Lumpat ka masyrik, jol. Seuneu. Lumpat deui ka kidul, seuneu. Lumpat deui ka wetan, seuneu. Lumpat deui ka kaler, seuneu. Wah, mana ting poharana beureun jelema lulumpatan embung dipenta pertanggungan jawab. Sangkilang ku kumaha lulumpatan ge jaka dieu seuneu ka ditu seuneu, ujung-ujung nama kapang. Wah, ieu Abah Dedi. Waduh. Ka ditu sia, ka ditu bah. Kula embung ka neraka minta pertanggungjawaban ieu lantaran kula teu nyaho salat, lantaran ku abah teu diurus kula. Kula mendek sakitu bae embung ka neraka dek nemblehkeun ka abah. Bongan abah baheula teu ngurusan kula. Lamun urang boga pikiran kadinya moal datang ka henteu ngurusan. Ieu pan urang nu mantak embung ngurusan teh padahal mah ulah keur eueuh keur ayana ge teu hayang asal lain-lainna deui padahal anak sorangan. Masya Allah. Nah, iya. Jadi nu ngurusan mah tetep bae awewe saha atuh ieu nu ngurusanana. Wa ulahuna umun pangutamana di antara awewe indungna. Nu pangutama ngurusan eta budak indungna eta budak heula. Indungna eta budak mun bener-bener bakal ngurusan kahiji nomor kaduna teu ka mamana sakitu bae heula tah. Tanggung jawab penuh terhadap anak teu meunang dikanu sejenkeun kudu nyana nu ngurusan sebab anak nyana. Lamun dikanu sejenkeun eta kudu musyawarah heula jeung salakina. Nyokot mah nyokot ngan diuruskeun ka batur pan eta ngaranna tambah tali tambah daun. Sebab nu ngurusan anakna nu ngabiayaan ge eta salakina, engke nu ngurusan ngabiayaan anu ngurusan nyana ge salakina kene di agama tetep kudu musyawarah heula. Mun lain emakna nu ngurusan bebeja heula ka salakina. Tapi di negara demokrasi mah pan lain kitu ribut perebut anak, sidang ke meja hijau, nguruskeun ribut urusan anak. Komo di Kristen mah. Di Kristen mah lamun ranan gitu ngaranna pisah, kebeneran ieu boga perusahaan. Eta teh antara hiji jeung dua, milih anak lepas perusahaan atau milih perusahaan lepas anak di atas segel. Eta Kristen mah kos kitu. Papisah boga toko misal gede swalayan. Nah, anak saya nundek ngurusan anak teh ieu. Hah? Siap. Indungna ngurusan anak lepaskeun swalayan. Ah, dek ngurusan ieu kula mah dek aing swalayan bae. Lepaskeun anak. Jadi pilih antara hiji jeung dua eta Kristen teh kos kitu. Di Islam mah lain kitu rapi, di Islam mah tetep bae ari napakahna mangalir ti suami. Lamun henteu dibere napakah awas tanggung jawab di akhirat. Pengurusan budakna ngising teh, apa ngaampokan teh, nyusuan teh, mandian teh, ieu adalah urusan indungna. Rapi geus ke salakina ngiriman unggal bulan kadinya pamajikanana atuh terus ngurusan ke datang deui kadinya paling anjang we gitu. Susugan. Eta selama pamajikanana bener-bener ngurusan ka anak, eueuh masalah. Menang bae 5 bulan 6 bulan, pan sedona geus masang deui. Lipen geus kandel deui. LDL na geus anyar deui. Waduh, luar biasa. Jadi beger deui atuh jang ngora keneh. Tah ieu pan urusan anak teh terbengkalai. Terbengkalai ieu teh ieu. Lamun nyana beger deui boga kabogoh deui kamari kapan kapan kawin teh jeung tatanggana, ieu urang Cikupa eta jeung urang Pasar Kemis kuari mah boga bebene urang Bojong. Pan anak terbengkalai eta anak. Lamun nyana keur ngobrol, keur bobogohan ngaranna gerangna ieu, itu ge duda deui sarua. Nah, kuari anak ceurik bae, lain di ais disusuan dibekem punyana. Gandeng sia, ngaganggu emak bae. Bisa-bisa 2 kali 3 kali modar tuh budak. Jadi salila budak teh diurusan. Bener-bener diurusan. Kemudian nyanana teu ka mana ngurusan budak bae teu ka pabrik teu ka mana, silakan indungna. Tapi begitu manehanana, tet kawin deui. Ieu ulah dibikeun ka indung geus kawin deui. Lantaran nyana sibuk ngurusan salakina. Mal kaurus teh budak tah. Mantap gede hulu. Budak bakalna gede hulu teu kaurus, sebab ngurusan bapana ge pan dua huluna. Teu kaburu, jadi tilu ngurusan hulu burung. Teu kaburu. Ulah seuri sia. Tah ieu teh salila can kawin si Sarwiti, silakeun ngurusan eta budak ketika geus kawin, musyawarah deui jeung salakina. Musyawarah. Aya naon dipanggil teu lain kula kamari ieu mah ngurusan anak teh lantaran encan kawin, kuari mah geus kawin ngal sorangan kan ai anak batur mah kula anak sorangan ai salaki mah. Ngaranna ge anak tere aya bejana ku ayeuna sakitu teh ieu mah neuk musyawarah deuk kumaha ngurusan budak. Oh, kadeungen. Bawa ku salakina uruskeun ka batur atawa dimusyawarahkeun mun teu ngurusan indungna. Na ieu summa ummahatun yudlina bi inasin. Lamun geus teu bisa ngurusan tasik emakna ka eta anak, hiji lantaran kurang agama atawa teu ngurusan teh lantaran ditinggal-tinggalkeun bae ka pabrik komo ka luar negeri, atawa teu ngurusan teh lantaran kawin deui sibuk urusan salaki. Wari pindah pengurusan anak dengan musyawarah ummahatun ka mana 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 teh berarti makolot yudlina biinasin. Terus bae ulah kapisah ku sasa mana eta budak boga emak ta eta nu ngurusan. Mun urung eta teu ngurusan mana mana emak. Saha? Uyut. Mun uyut na teu bisa ngurusan mana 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 emak. Mun bao na teu bisa ngurusan mana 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 emak. Eta teh yudlina biinasin. Ai di kitab mah eta hararese tayudlina biinasin kudu disurahkeun kos kitu tayudlina biinasin teh ngajurus ti jihad emak bae pan aya kieu pamajikan boga emak boga abah boga bapa tah ieu pamajikan ye ieu emana ieu bapakna panti mana boga emak panti bapa ti bapana ge boga emak tah ulah ti jihad bapa nu ngurusan teh ulah dibikeun ka makolot ti jihad bapak tapi makolot ti jihad emak pan ieu mah ieu mana mana emak ai ieu mah mana bapana emak wari mah heuheuan balik sia. Kerok eta kitu. Ya keur carita Yudlina ai santri mah di kitab teh didoloskan aya Yudlina biinasin kumaha ya takos kitu tah. Jadi nu ngajurus makna mana ma mana mana ma ma mana ma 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 kitu eta mah. Anu ngurusan teh eta kurang sebab kapisah ku bapak lain deui karakter, kapisah ku bapak lain deui karakter. Tapi lamun ngajurus mana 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 eta leuleui beda awewe mah, beda awewe mah. Ka anak teh nyaah bae, ka anak teh deudeuh bae. Nu mantak kuari mah kaget di akhir zaman mah lamun aya emak miceun anak. Kaget. Biasana sanajan anak haram, anak zina, anak jadah, ka anak mah deudeuh bae, tapi di tahun 2000 ka dieu eueuh ka deudeuh loba nu miceun anak di sangiang, dipiceun di hareupeun lawang, di Cikupa di hareupeun lawang, di Pasar Kemis dipiceun ka ranca pondok, loba bae pokona. Eta teh kuari mah awewe teh dipiceun kanyaah ka nu jadi anak, teu inget pagawean nyana baheula. Baheula mah sanajan anak haram, sanajan anak zina, tetep deudeuh jeung nyaah teh aya. Dicabut di akhir zaman mah dipiceun bae, aya nu dicacak anak teh, aya nu dicekek anak teh, aya nu dipiceun ka walungan anak teh, dipiceun ka sawah, dipiceun ka pasar, aya nu diantepkeun bae di rumah sakit. Suah bodoh teuing, teu nyaah berarti kan ka anak. Iyalah di akhir zaman. Mentek tetep sakitu nyaahna indung kanu jadi anak, tetep bae musyawarahkeun urusan pengurusan, lantaran ieu mah lain ucing tapi kan ieu mah manusa. Manusa apa pengurusanana hiji urusan dahar nginum jeung pakena, nomor kadua urusan ngalempangkeun pikiranana, didikan tarbiyahna ieu engke ieu keuna bisaeun maca Quran, keuna nyahoeun ka hukum Islam, keuna pinter dina beragamana, pan eta nu kudu ngadidik awalan indung. Indung. Nah ieu lah wal inasu al yakubiha, mun indungna ieu geus teu bisa maka engke pindah kuari ka mana emak, berarti emak kolot. Geus wa aulahunna ummun, pang utama nama mana nu ngurusan, summa ummahatun yudlina bi inasin, ngan engke yuqaddamu aqrabuhunna, lakeun nu pang handap-handapna, nu pang deket-deket. Mimiti makna eta budak dengan biaya salaki sing ade, mun mana geus teu mampueun lantaran geus henteu kepercaya mana emak tetep biaya ti salakina kena ti bapana eta budak, mana emak na ge geus teu bisaeun, na ieu kakara ka mana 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 emak, berarti cek ngomong urang nama mimiti mana mana teu mampu makolotna, makolotna geus embungeun keneh ngurus lantaran teu kasiwer adalah uyutna, uyutna teu kasiwer adalah baona, baona teu kasiwer beuki eueuh sebenarnya mah ngan ngomong doang. Ngan ngomong doang tuh beuki ka ditu geus jadi tulang sebenarnya mah. Ngan carita ngomong teh kos kitu. Yuqaddamu aqrabuna. Ulah kieu ye. Aya makolotna, aya uyutna, aya baona, panjang umur ya baona ye. Panjang umur 150 tahun meureun ya umurna ye. Aya makolot, aya uyut, aya bao. Na eta teh eta ulah dibikeun ka bao atawa ka oyot, tapi ka makolot heula. Nini heula kakara, ulah ka uyut atau ulah ka bao. Na ieu nan kitu ngaranna uyut heula salila aya keneh akroban uyut batan bao. Wal jadid wallahu a'lam.